sudah minta nyana ngadeketan nama. Punten kula ieu minta kesempatan nek ngobrol wae ka dia ya naon. Ieu mendek nanya bae inu aya di dieu sababara kamar kosong ieu kamarana. Balik cek kana. Jujur awak jujur. Aye eta bisa barhalik pan kami narang tung dihareup. Kok bisa teka deule ku kami? Jeung ieu nu mukakeun lawangna saha? Allah. Nya kami ge nyaho, ja kami ge pangeran teh Allah. Ngan ieu nu bisa mukakeun ki sababna saha? Sajadah. Mama ulah sok pabeulit ngomong. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadiyal hajat. Jelema geus luhur pangkatna bisa morosot ku gara-gara mio, gara-gara apansa. Gangguan-gangguan hirup loba disebut awak yeko. Gangguan-gangguan nuku urang kudu disingrai-singraikeun. Sebab satungtung urang aya bangbalu, urang moal jadi jelema luhur. Kabangbaluhan ku dunia, kabangbaluhan ku makhluk, kabangbaluhan ku nafsu, kabangbaluhan ku setan. Urang moal usul ilallah, mahfud ngaran. Kudu diusahakeun ku urang mimiti miceunan watek-watek nu aya di awak urang. Babari urang ngomongna mah. Ngaji teh ai ngaji nama cek Imam Ghazali babari jasa. Praktekna hese. Urang ulah-ulah ngalengitkeun watek-watek anu aya di awak urang keseluruhan hiji beula. Mata teh resepeun berwatek neuleu geulis. Hiji be mata ku urang ditapaan. Teu bisa urang meureumkeun mata. Iji ta eta ngaranna Bang Balu. Satungtung urang teu ngariadohan mata, urang moal jadi wali. Duatang kang ngujur ngaler, moal jadi wali. Berangkat gencan geus capek. Abo ieu mah mun berangkat paeh ieu mah. Cili ngabogaan watek resepeun pisan lamun ngadengekeun suara-suara nu merdu. Teu kadele ku urang si sarwitina mah tapi suarana. Duh, di balik tembok ada suaramu ngos-ngosan. Tah, eta ngadengekeun suara. Aya lazat sesuai jeung watak. Di riadohan ku urang denge urang. Wajin ting urang ilmu na hebat. Sakikituna bae. Sakikituna bae. Insya Allah. Ya Allah.
Kitu kene irung, kitu kene sungut, kitu kene leungeun. Berwatak leungeun teh sepeun jasa mun nyekel nu empuk-empuk. Teu diriadohan ku urang atuh geus mengpeleh. Jadi eta horenganan naon ngaranna babandul, mata babandul cilik, babandul irung, babandul sungut, babandul leungeun, beuteung dubur kubul, etalah anu ngahalangan usul ilallah sehingga urang teu bisa hiber ka Allah. Mentek riyadhah ngajar nafsu. Mujahadah merangan nafsu. Masya Allah, masya Allah, masya Allah. Carana supaya orang keluar tina belenggu eta, maka orang kudu loba tafakkur jeung muraqabah. Jelema lamun dibelenggu di penjara mah bisa ceriknya na. Naon bae dikorbankeun ku nyana. Komo jelema ternama. Aya tanah-tanah dijual jangan leungitkeun belenggu dirina nuker di penjara. Kendaraan-kendaraan dijual jangan leungitkeun beban belenggu nu aya di penjara. Segala rupa diusahakan, sugak sogok kiri kanan terus. Nu pentingnya nak merdeka tina belenggu penjara. Diusahakan ku sahabaya oge, tapi ternyata belenggu hate anu bakal mawana langsa di akhirat teu pernah kunyana diusahakan. Teu pernah kunaon. Ieu kebleonan urang. Belaan itu. Ayah hiji waliullah di penjara. Datang ke di penjara, di jero, nyana dikerumuni ku ahli-ahli penjara. Datang menyapa, mama, kok bisa asup ke penjara? Mama, maling. Sentuh. Mungkin mama boga kalakuan anu teu endah meureun sampai datang ke penjara. Untuk mama. Kayu bisa kadie zolimna penguasa. Mama mah dakwah. Teu senengeun penguasa di dakwaan. Asa kasinggungnya na. Maka mama digejeburkeun ke jero penjara. Kumaha tuh yang geus kieu mah teu ku kumaha aja mama masana jan di jero penjara merdeka. Merdeka di mana horeng? Cek nu sejen urang ka di hese ka di hese. Ai asli na merdeka mah hate hirup di luar penjara jeung di jero akur pangeranna Allah Allah kene. Ketika urang di luar penjara jama mama itu haram ieu haram. Itu embung ieu embung. Atau di jero penjara ge naon bedana aja itu embung ieu embung. Beh teu beda di jero penjara jeung di luar penjara. Mentek Kangjeng Nabi Yusuf mah hayang di penjara bae. Nyana mah nikmaten di jero penjara Kangjeng Nabi Yusuf mah. Sebab naon? Leuwih nikmat ibadah ka Gusti Allah di jero penjara eueuh nu ngaganggu batan di luar. Ih, wali mah pandanganna kos kitu. Pohara jasa. Numentak. Eta wali dikiriman ku guruna sajadah. Cak guruna lamun maneha yang keluar ti penjara. Yeh koncina. Diberep sajadah. Diamparkan kunyana di jero penjara. Cak anu sekelilingna. Maknya sajadah bisa mukakan kunci. Ih, kunci penjara mah besi, lain sajadah.
Cak wali teh hebatan kene sajadah batan kunci gerage. Tok, lamun maneh yang kalaluar kula rek ibadah ka Gusti Allah. Aju maneh kalaluar ku kula dipangmukakeun. Bener mama. Hei, tu tenang wae sih. Bontot bae bisa salam ka laut. Atu komo ieu sajadah. Hei, komo kumisa bibrojak. Si jampang mah teu eleh ku nyana. Masyaallah, jelema mah jelema neuleuy kumisa bibrojak biasa-biasa bae. Tapi monyet masih eneun. Nyana ngamparkeun sajadah di jero penjara. Cak mama kula dek ibadah ka Gusti Allah. Langit eueun mesen bisa dijieun ku Allah. Bumi eueun mesen karep Allah bisa dijieun ku Allah. Eusina eueun mesen karep Allah bisa dijieun ku Allah. Nu ngahirupkeun Allah, nu ngamawatkeun Allah. Anu nyugihkeun Allah, anu nyangsarakeun Allah, nu nyehatkeun Allah, nu ngagringkeun Allah. Hakikatna nu ngasupkeun ka penjara lain penguasa Allah. Ketika Allah dikeluarkan, gampang. Ye, mama ulah sok loba omong lah. Coba buka. Ayo. Salat. Sholli. Allahu Akbar. Ayo nu ngomong mama. Itu salat usolina dan usoli libukail kunci. Allahu Akbar. Saya suka nyoba. Segala salat-salat usolina ditanya kusia. Komo lamun hayang salat hayang ieu naon garang-garangna batu cincin daratang. Bangsa per naon ngaranna dare-dare. Dunia supaya datang aya salatna. Ta eta bae cenah kiai tu sia mah kitu bae pan. Salat Allahu Akbar, beres salat maca nyana wiridan. Ya hayyu ya qayyum, ya bari'as samawati wal ardi ya dzal jalali wal ikram. Mal diteruskeun gua ingo bacana. Kek kusia dipraktekeun paranti muka kunci. Aduh sia maling. Ditanya ilmuna nang tiki uci cenah. Pan aing jadi agen berarti. Wah, teman kitu-kitu bau rahasia tuh. Wah, saya hayu aku yang nama kajin teman. Beres sholat, doa langsung tadi. Bener baik. Tengah peting kira-kira jam hijinya dan sholat na eta pintu penjara kala luar. Pret, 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 pret. Digerogen gue nyana. Kalau, ayo kira, mesin keluar, keluar, lupet. Ayo mama, mama mau mual. Kan mama, ayo mama. Maksudnya mama mual kalau mual, mukakeun lawang doang jang maneh. Ci. Ndek ke mama nu kaluar, jang nu mukakeun age mama. Ente, maneh bae. Mama mah ngan sakadar jang batur doang, mama mah geus teu kudu, mama mah geus. Bener mama, bener tuh sasalaman. Teu kudu sasalaman geus lah ulah. Kabura penjaga sia ke. Kala luar kabe plok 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 wuih beres ngonci deh plok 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 orang di dulu ku penjaga isuk isuk dek dirangsum wuih iya kamarana kosong tinggal ayah mama baik kersolat duha Allahu Akbar tak bisa ditanya ustaz duha maca Quran terus baca Quran zikir kersolat duhur Allahu Akbar. Tas-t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 as
aing geura nanya nya ya. Bisa aja jana. Airna menta nya ngadeukeutan mah. Punten kula ieu menta kesempatan deuk ngobrol wae ka dia ya naon. Ieu mah deuk nanya bae inu aya di dieu sababaraha kamar kosong ieu kamarna. Balik cek kana.
jujur, awalnya jujur. Ai eta bisa barhalik pan kami narangtung diharep. Kok bisa teka deuleuh ku kami? Jeung ieu nu mukakeun lawangna saha? Allah. Nya kami ge nyaho, ja kami ge pangeran teh Allah. Ngan ieu nu bisa mukakeun ki sababna saha? Sajadah. Mama ulah sok pabeulit ngomong. Ieu saya doa, minta ka Gusti Allah. Mama nu Allah, lawang nu Allah, dikunci nage kunci Allah, jelema hayang kala luar, geus sababara tahun, mohon ka mama, anjeun mama ngadoa kala luar, pan ku kami teu kadeuleu, atuh eta mah pan lain mata cek nyana. Mata mah di dieu. Ieu mah lain mata, ieu mah mata lalagaan ieu mah. Aslina mata mah di dieu cek nyana di kolbu. Geus ieu mah sanajan benta bisa teu neuleuh. Sebab ieu mah lalagaan mata ieu mah rohna eueuh teu bisa neuleuh nu ieu mah tanu mantak aslina mata mah nu ieu bu eta penjaga kabeh dulur kadari urang ngaji wali mah di mamana ge ditaluturkeun ngaji bae coba mama bejakeun coba deui wah kabeh kru penjara hadir kabeh. Pimpinan penjara ge hadir. Coba mama jelaskeun. Cak mama nu mentak ieu kaluarga sababara taun nyana dirindukeun ku dulur ku anak ku tatangga jeung can puguh boga kasalahan nu asli. Lantaran model kula bae ge asup ka penjara teu boga salah ku zalimna penguasa. Maka kula ge ngerkeseula ka Gusti Allah wajar henteu mun dikaluarkeun. Ternyata cek Gusti Allah wajar. Sebab teu saimbang jeung kasalahan anak. Maka mama ngadoa ka Gusti Allah. Nah kaluar. Setelah kaluar ngonci deui. Nu dipertanyakeun kami jadi penjaga di dieu berang peuting. Kok bisa teu kadeuleuh? Cek mama mata nu ieu mah bisa neuleuh bisa henteu lantaran ieu mah mata lalagaan. Mata nu asli mah nu aya di jero kolbu. Di mana mata di jero kolbu muka. Maka boro-boro nu aya diharepeun tuh Mekah Baitullah kadeuleuh tuh Madinah Kangjeng Nabi katingali berbagai-bagai wali-wali Allah makomna kadeuleuh bahkan lain nu aya di dunia bae di alam akhirat alam barzah bisa kadeuleuh alam akhirat jembatan Siratul Mustaqim kadeuleuh maka ku kadeuleuh nak mata hate bisa neuleuh ieu jelema-jelema nu zalim jelema anu kru-kru penjara cing gala luncat magudubrak ka neraka kadeuleuh ku mama. Yeah. Kami ieu ka neraka kabehan. Kabeh kaget. Mama ulah sok macem-macem ah. Mama mah henteu macem-macem kos potot gambar samacem bae cek mama. Eta kos kitu kadeuleuh ku mama. Zalim. Nah, pertanyaan kahiji geus terjawab. Ternyata mata ieu mah lalagaan, mata asli mata kolbu. Ketika mata kolbu geus muka, ujianana moal daek cicing di dieu. Jadi penjaga moal daek, jadi jelema anu teu nurut ka Allah. Jelema anu teu nurut ka Allah nu zalim eta mata hatena anu henteu muka. Pertanyaan kedua, naon sababna mama aye batur dikaluar-luarkeun aye mama henteu? Pertanyaan kedua, coba kunaon? Batur mah penjara teh belenggu, asa terbelenggu nyana di jero penjara lantaran nyana mangan sakadar mikiran teh dahar nginum, deuleuh ieu, denge ieu, irung ieu dan lain sebagainya. Geus atuh nyana mah di penjara teh kesulitan ai mama mah tepati di urusan mata ieu, celi ieu, irung ieu dan lain sebagainya. Mama mah ngurusan teh kolbu. Ai kolbu jelemana di jero penjara bisa ka sorga, bisa ka mamana. Jelemana di penjara bisa keluar. Mata kolbu mah ka mana-mana. Jelemana di kamar, jelemana di masjid, jelemana di penjara kitu-kitu kene. Sebab naon? Nyantelna jeung Allah. Bu. Mama, coba-coba kami pagahan atuh abeh kami bisa ibadah. Ya, piap ka dia tadi. Ya, jadi ieu ya, ndek jara diwali kabeh. Kabeh belajar ka mama. Mama mah teh yang kaluar di penjara. Kumaha neh dek dikaluarkeun kami mama mah moal dek di penjara bae.
Moal, model Habib Rojak. Habib Rojak mun di penjara moal yang keluar. Naon sebab? Sebab nama keluar ge henteu guna. Upamajikan dicarekan bae dina nalika balik ja pamajikan geus teu butuhun sebab budongkar antikna geus teu hudang. Geus cak Habib Rojak aing dek naon di luar ge cak yeuna. Maning di jero lah disumbang cak yeuna dahar nginum tinggal nginum. Ayo eta jelema di penjara model kos itu. Eta buktina si eta. Jadi jelema anu geus deket ka Allah mah hirup sarua bae. Kayak kok bisa kos kitu? Lantaran deket jeung Allah, ai Allah mah teu kakurung ku waktu, teu kakurung ku zaman, teu kakurung ku tempat. Ja urang nu kakurung ku zaman jeung kakurung ku tempat mah urang mah. Sebab urang mah kasorot ku panon poe, ai Allah mah nunyieun panon poe. Geus Allah mah teu kakurung ku zaman, teu kakurung ku tempat, Allah mah mun urang ngadeukeutan ka Gusti Allah bakal boga perasaan bahwa urang teh teu kakurung ku tempat, teu kakurung ku zaman ku waktu. Atuh sarua bae di luar penjara jeung di jero penjara ibadah wae ka Gusti Allah. Akur bae beurang jeung peuting lantaran teu karasa beurang, teu karasa peuting. Eta kabeh penjaga-penjaga penjara ngararaji sakali, dua kali, tilu kali. Dasar hikmah ti Gusti Allah asup ke jero hatena eta kru penjara jara diwali kabeh. Akhirnya cak nyana urang baralik bayu, baralik penjara kosong. Raja bingung raja. Wah iya kemarana balik cak nyana. Ya kau yang ditingkatkan deh gaji, mbong yang mahal gaji ti Allah baik. Penisnya jadi kararia, iya iya tah jaga gara-gara mama ngadidik kami. Kadidik iya jadi sejana penjara gus dibuka-bukakan kita penjara, mama mah di jero penjara baik. Batur gus baralik, kau baik penjara yuk kosong. Penjara geus karasa mesti buka-buka kan nyana kabeh pagawena tinggal raja bae. Ai sa anu ngurusan atuh mama. Ieu mah geus anu ngurusan ku mama kajeun mama mendek jeung Allah bae. Oh cak mama teh cak maraja teh ai geus atuh ai mung kaluar mah mama bae nu kula bae anu mawakeun sangu sagala cai. Tung-tung na maraja isuk-isuk mang mawakeun sangu. Sore mah mawakeun sangu sagala geus saminggu cak mama sial aing capek. Aing raja teh lain sieuh. Jadi raja bingung. Kita keluar embung. Ya, aduh. Itu raja geus eta naon ngaranana ngarayu supaya mama keluar. Henteu embung cek nyana. Geus ngeunaeun jasa di dieu cenah di penjara. Akhirna mama ge nanya, eta raja, ku mama bisa jadi betah di dieu? Betah sebab hirup jeung Allah. Di luar jeung Allah, di jero jeung Allah, teu karasa beurang, teu karasa peuting. Mama mah dahar sakieu, teu dahar sakieu, geus nikmat jasa. Cek tuan raja coba konsepna naon sih mama? Piwalian dia ya. Asana negara ditinggalkeun ye. Cak mama hiji tuan raja manuk dikurungan. Terbelenggu nyana hayang hiber tapi dikurungan teu bisa hiber manuk aya deui manuk anu ditalian jangjangna ditalian sukuna nyana hayang hiber lantaran dibelenggu ku tali teu bisa hiber sedengkeun manuk mah biasana hiber ngapak hirup di mana-mana ka mana-mana kumaha nyana bae merdeka hirup tapi ulah haju Indonesia Raya. Merdeka mah merdeka bae ulah haju nagriku nagriku. Taya manuk hiberan lantaran lepas tina belenggu tali jangjang tali suku. Kitu kene belenggu kurung. Tah, ketika manuk dibuka talina, kikipliknya na. Tapi can bisa hiber lantaran suku na di talian. Ketika talina nges dibuka, manuk bisa hiber ka mana bae. Bener.
tapi aya nu bloon manuk gejek tuan ngecek mama. Mana ta manuk nu bloon nu mana? Manuk nu bloon teh ya manuk anu geus dibukaan talina. Manuk anu geus dibukaan tali jangjangna, manuk geus dibukaan tali sukuna, manuk geus dikaluarkeun tina kurungna. Maksudna tinggal hiber ka mana sakahayangnya na bae, tapi manuk teu daek hiber, eta manuk bloon bin tolol bin goblok. Eta kos kitu. Kemerdekaan aya di manuk lantaran geus eueuh belenggu. Sebab nyaritakeun nanaon ge geus aya di nyana, nyaritakeun ilmu aya di manuk, nyaritakeun gagah aya di manuk. Jaritakeun merdeka aya di manuk. Kunaon manuk teu daek hiber, malah kukulintingan kikipli-kikipli kan eta manuk tolol bin goblok. Teu nyaeun ngana menikmati suasana alam, mana gunung, mana danau, mana leuweung, mana gurun, manuk anu hebat mah atuh hiberan ka mana bae. Tah lamun aya manuk geus leupas ti belenggu haju teh hiber, eta manuk tolol, manuk goblok. Cek tuan raja teh mah jaka aing. Bisaan wali. Bisaan wali. Aduh, tuan raja ngomong ke mama, mama itu maksudnya manuk ke abdi, manuk, iya mah, sok aja kasinggung gitu. Jasan sama ke abdi, manuk, iya mah manuk tolol. Oh, asal dedek bekan hati, itu manja kakula, manuk, manuk. Asana asal ditolol-tolol bekan hati kula, manuk, iya mah manuk goblok. Cak tuan raja aing mesti bagi goblok banyaknya. Ya aing nu sabenerna mah hirup anu kudu hiberan macak tuan raja kunaon atuh aing teh mani koster belenggu. Aing kuduna mah jasa sagala rupa teh aya di aing ilmu, aya di aing gagah, aya di aing wawasan, aya di aing sagala, aya di aing kunaon atuh aing teu bisa hiber. Ieu mah percis kos manuk goblok atuh aing mah meureunanan eta si mama meureun ngagoblog-goblog ge ka aing. Udah sok aja kasinggung jak mama teh manuk ieu mah tapi asa kakula atuh aya asa mah heueuh meureun teh eta teh ditaliti ku tuan raja beuh oreng ngeunan paingan pagawe penjara kala luar oreng nya mah hiberan engke meureunan aing di akhirat ca tuang raja teh aing pagawe-pagawe penjara aing mah di akhirat ka sorga aing mah terbelenggu rugi amat. Maka kuari mah ieu kerajaan deuk dibikeun ka mama. Wah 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 wah. Ieu dibalik ieu. Mama, abdi hayang merdeka kuari mah hayang hiberan ka ditu ka leuweung ka gunung ka mamana ieu mah kerajaan deuk dibikeun we ka mama. Kumaha? Jadi najis cek mama. Mama mah yang di penjara bae di dieu. Mama, ieu penjara geus sorangan bae, eueuh sasaha. Babaturan penjara eueuh kabeh geus dikaluar-kuarkeun ku mama. Aju ieu pagawe geus eueuh mama deuk di jero bae sorangan. Henteu sieun, sieun naon teu jeung Allah mama mah, jeung nu boga dunya mama mah. Ambo jeung tuan raja teh ku ngeunah-ngeunah teuing ngisi hirup kos mama. Abi hayang kos mama coba bener hayang sakali dua kali tilu kali ditawajuhan. Kunyanat ku mama teh tuh dibimbing. Ih, dengan singkat Masya Allah hayang nyana jadi raja. Ilmu kawalian teh kos gitu ta lamun guru na wali muridna jadi wali. Ya Allah ya Rabbi, nu mantak urang mah teu jadi wali atuh guru na ge wali ini. Hese. Nah, ternyata horeganan ieu manuk urang teh disapertikeun kana manuk. Manuk teh lamun ditalian jangjangna, ditalian sukuna, aju komo nu diasupkeun ka kurung teu bisa hiber ka mamana teu merdeka. Ketika manuk dilepaskeun tina belenggu, na dilepaskeun belenggu jangjang, belenggu suku, haju dikaluarkeun tina kurungna tinggal hihiberan ka mana eta kahayang manuk akur meuneuhan nyana ah cenah deuk ka pegunungan apa ka sawahan ah ka huma ah cenah deuk ka danau ah deuk ka lembah deuk ka mana bae pek-pek merdeka ngaranana hirup kumaha nyana bae nu pang tolol-tololna mah
dibelenggu henti, dikurungan henti, tapi tidak kiber. Ini nublon. Urangku hari mahirup tiap pemajikan, teboga pusahan, teboga nanaon, teboga urang terbelenggu, ku nanaon hirup tiap sorangan baik warimah. Kaita tiap lamun tehi berugi, lantaran nyana belenggu nage sewe, tapi tidak kiber, endahan kikiplik nyana di luhur kurung, tolong tuh coba. Cak anu boga manuk ya manuk, atuh sia hiber manuk. Kuaing sia geus dilepas-lepas kan tetali jangjang sia, suku sia, tak kuari sia geus dikaluarkeun tina kurung hiber atuh, endahan di luhur kurung. Kiplik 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 kiplik. Cak Allah teh hey manusia, sia kuaing geus dituduhkeun. Belenggu-belenggu sia teh kuaing geus diragrag-ragakeun kunaon atuh sia kikiplik bae. Henteu deuk hiber tapang bloon-bloonna jelema anu geus dikaluarkeun tina belenggu tapi henteu deuk ibadah ka Gusti Allah. Eta bloon eta. Urang kuarima nu mantak teu ibadah teh lantaran tekanan keluarga pamajikan di tadagang pantes. Urang kuarima nu mantak teu ibadah ka Gusti Allah teh lantaran urang boga jabatan, tekanan tina jabatan pantes. Urang kuarima nu mantak teu ibadah ka Gusti Allah dengan mantep lantaran urang apatulah patili di organisasi pantes. Hatina pantes teh emang nyana mah teu hiber. Ya bisa ditalian. Eta mah parantes, artinya pantes teu bisa hiber ge teu ibadah ge parantes geus di akhirat ka neraka ge pantes. Tapi ieu mah panti partai henteu. Organisasi henteu, tani henteu, gawe di pabrik henteu, kemudian ngojek henteu. Segala rupa henteu, malah cak pamajikan ge ka, tuh hirup kumaha ka bae eta mah. Ya mah kula malah tuh jang geus sakikeun aja urang keur ngora mah geus kolot. Tapi rek urang mah tuh hirup ge ngadu tonggong doang. Sare geus eueuh kasenangan, geus watu kakak. Geus batu di masjid ge di musala, ngaji ka ka ditu geus aya tasen di pamajikan, berarti kan geus terbelenggu henteu. Henteu terbelenggu. Jajang dahar aya ka, ieu. Atu urut-urut baheula teh kontrakan Jaya keneh dina teh anu kontrakan geja ieu lah tu dijualan ku urang ge sagala perhiasan-perhiasan jang dahar mah aya ku ari mah jeung geus kolot kakak ka haji atuh geus bae ku ari mah jabung atuh tu ka ditu ka pangajian ngaji geus sanajan ka haji deuk di masjid bae ge kula mah geus rido dodot rido geus ka ditu kula mah seneng resep cak pamajikanana. Ja anak geus mandiri, kuari mah incung geus sanggeus bare anu ngarurusan, urang tinggal duaan bae geus satuka ka ditu jabung, eta ngaranna geus eueuh belenggu. Hajunya anana teu daek ibadah pangblon-blonna. Endahan jana kikiplik di luhur eta kurung. Kiplik kiplik kiplik. Cak bobogana goblok teh sih. Eta kan gerak Allah tah. Gerak Allah tah. Geus ka kolot dakeun rineh eta teh geus eueuh belenggu. Nu sabenerna mah tinggal ngadeukeutan pangajian. Haju ngamantapkeun mokuskeun diri ibadah ka Gusti Allah. Henteu kudu hese cape eta pangbloon-bloonanna, pangbloonna jelema nu geus teh hese cape belenggu arareueuh tapi teu daek ibadah kene bae. Siksana leuwih gede ka di akhirat. Bakalna gede jasa tah di akhirat eta kos kitu panggedena siksanana. Cak Allah teh sia teu daek ibadah bae ka aing. Sedengkeun ku aing geus dimerdekakeun sia. Tarolah masa muda nama sia gawe, tarolah masa muda na sia dagang, tarolah masa muda sia naon gitu ngaranana bersih keras usaha. Tapi pan ku aing dibere umur panjang sia. Ajo ku aing belenggu-belenggu, jang dahar ambalaya, pake ambalaya, geus eueuh belenggu, bahkan pamajikan ge ngucap ka maneh bahwa atuh haji ka ditu bae atuh jabung ka pengajian, ka musala, ka masjid, tapi sia masih kana teu ibadah kana bae. Maka ku aing sia ieu bakal disiksana 7 lipetan anu biasa. Masya Allah, karim, ngeri, sebab geus merdeka-merdekakeun. Ai wali mapan ngahaja ngamerdekakeun dirinya nama. Ku ari teh naon nu jadi belenggu? Oh, nu jadi belenggu teh ku ari mah ieu anak berusaha nyana ngaleupaskeun belenggu tina anak. Geus diridohan ku nyana.
pamajikan lain kudu ditinggalkan dicerai, tapi carana setik-setik supaya pamajikan teh pamajikan urang mah urang paling ge kabutuhan doang, koclek-koclek beres. Aduh, orang kayak kene kabutuhnya na geser wae. Nah, ya dimerdekakeun terus dina dahareun dina ini mun pampaka terus nyana mah usaha wali mah. Etik-etik ngajauhan keluarga, ngajauhan teh batin. Etik-etik ngajauhan makhluk, etik-etik ngajauhan dunia. Capek tangtuna, tapi Allah mere lantarannya na usaha menjadda wajadda. Di usahanya na ngajauhan dunia dibere ku Gusti Allah, tersep kana dunia, bari dunia na dimomoy ku Allah datang bae terus. Tidak usah ngajauhan makhluk dibere ku Allah kanikmatan ngajauhan makhluk, kemudian bari makhluk daratang bae. Kitu kene nafsu jeung setan capek-capek pasti kajen ku kumaha ge. Nu mantak per detik per menitna nya nama terus bae ka Allah terus. Dikelilingi kunukunyana dipakai ka embung. Lantaran kuat, aiku Allah diberi kuat mah kuat bae. Muncullah jadi waliun min auliyaillah. Moal pati-pati diangkat jadi wali lamun nyana teu merdeka. Lumantak contoh manuk, deres manuk anu di talian mah teu hiberge. Deres manuk nu di talian sukuna teu hiberge. Deres manuk anu teu bisa hiber lantaran dikurungan. Ieu mah manuk geus kaluar ti kurung, belengguna geus dilepaskan, masih teu daek hiber keneh bae. Ieulah jelema nu pangbloon-bloon. Akhirna raja dirinya asa asup nasehatna. Terus beki dia beki ibadah beki mantep, beki dia beki ibadah beki mantep. Kerajaan diserahkan kanu sejen, nyana beki mantep jadi raja. Kamari mah raja teh secara zohir, kuari mah raja na jadi raja batin. Nyana ngabandingkan tatuan raja, ternyata horenganan asli na raja mah horeng jadi kakasih Allah. Tuh ceknya na nikmat orenganan hirup di mana bae ja Allah mah aya. Kumaha bae ge ja Allah nu ngurus, kumaha bae ge ja Allah nu mere, kumaha Allah bae ge Allah ja anu melindungi. Geus satu sagala-gala rupa ge ka Allah horeng ieu jadi raja mah geus jadi camat jadi bupati raja lalagaan, jadi gubernur jadi presiden raja lalagaan, aslina jadi raja mah kos eta tadi mama kiai di luar penjara jeung di jero penjara bakal akur bae sebab hiji ngan ka Allah subhanahu wa taala. Nu mandak ketika urang aya babandul mahfud ngaranana jelema nu dihinakeun ku pagawean yakni nu dibabandulan ku min ku ila ku an ku ala dan lain sebagainya sarua jeung manuk ditalian jangjang ditalian sukuna eta adalah teu bisa hihiberan nu kos kitu ngaranana mahfud. Namun daya kiai, kiai teu daek hiber, teu daek ibadah secara batin, eta kiai adalah kiai mahfud ngaran. Pamarentah mahfud, pedagang mahfud. Mahfud teh kang den hinakeun, kang den asorakeun, kang den gusrukeun, kang den gejeburkeun. Kos kitulah. Jadi horenganan wali bacicing di mana bae ge mere ilmu na ilmu kawalian bae sakumaha jelema ahli politik cicing di mana bae ge nu diomongkeun teh politik bae kajentingnya nanggeus panyakitan bengek geus teu kiprah dina politik ketika ditatamuan ku jelema waalaikumsalam waduh ini sekarang udah sakit iya udah asma udah parah kok ada semenit dua menit terima kasih tuh ngobrol politik deh bae. Nyana nangge setruk geus kieu bae ngagoler bae padahal mah ketika urang datang ka dinya nyana mantan gubernur nyana mantan menteri misalna nyana mantan bupati ketika urang datang ka dinya silaturahmi sakeudeung mangobrol nu lainna ka dituna politik deui bae ketika jelema ahli ekonomi kajeun kukumaha ge urang namu ka nyana moal kebel ngomoron nu lain mah ka dituna nyaritakeun perkembangan ekonomi. Urang ku hari malam menamu ka Elias Pikal. Cakedeng urang ngobrol nu lain-lainna pasti kabeladituna mah ngomong teu ngomongkeun tiju bae kajeun ku kumaha ge.
Uranglah menamu kasih Supratman, Supratman sa si Herman. Hah? Katen kesebelasan Persita tiasa karangaranana. Gegeraan sa. Gegeraan. Besok seserian siap bangun tuh nyaho. Angin nyaho. Pasti ngobrol kena tentang main bola baik. Jadi berarti almaru iji jelema eta teh mah amanah haba. Bareng jeung nu dipake ka resep ku nyana. Nyana resep politik, ngobrol politik. Nyana resep ekonomi, ngobrol ekonomi. Nyana resep budaya, ngobrol budaya. Kiai ge ka resepna fikih, ngobrol fikih bae. Kiai ka resepna alat, ngobrolna alat bae. Kiai ka resepna usul fikih, usul fikih bae. Kiai ka resepna hadis, ngobrolna hadis bae. Kiai ka resepna teh ieu mah ka resep jana mah. Resepna teh mah nyana mah di pendopo bae cara kipudoli atuh eta bae. Jeung Abi Brozak. Balik dikasih berapa bib galbeng aja. Dari 10 juta mah 300.000. Aji pendi jadi beda 300.000. Aji tidak balik sorangan. Banyak di jalan. Budak ruginya 300.000 banyak di jalan ya di akhirat ka neraka. Nek pokona pangrugi-rugi aja lumah aji pendi guys pokona. Aduh, jangan kayak ngomong yang mal deh cak yang lain kan. Emang di situ naon bae tuh ngaji pedi, ngaji Yasin sih. Emang ngaji Yasin di situ karena Allah. Ente cak yang mana aja di pendopo karena Allah. Tsunami bisa. Tak, iya ge wali. Wali mah di mana bae ngembangkan ilmu kawali. Kos dukun. Dukun hirup di mamada ge ngembangkan ilmu dukun bae. Wajan kuku mahal ge. Urang mah ngobrolkeun batu teh batu Alimaya, sungai Darek itu bacannya nama lain. Wo, yuk maunahan. Yuk batu combong. Lamun ditoelkeun, ditoelkeun nyileuk ka jelema. Lamun dikatakeun ngudag jeung. Ieu. Atuh terus bae dukun ngobrol lagi kos kitu bae jeung mah. Iya anti tembak, iya anti cukur, itu perdukunan mah kos gitu baik. Mantek sing hadeta cincin dipake ku Habib Rozak ke. Lain sambarangan, eta mah beuh cincin teh eta waktu gunung meletus eta cincin eta. Nu kaluar ti gunung teh eta, ngan sakikituna. Eta mah gunung meletus teh lain endek meletus dan naon deuk ngaluarkeun cincin nu dipake ku Habib Rozak bae eta mah. Beuh eta dukun lamun ngomong blon. Wahara ieulah cenah kana cincinna geus kaluar mah cincin ieu atuh bi gunungna geus teu meletus deui. Pareta gunung eta dukun geus ngomong pohara amat. Jadi urang teh ngarasa mah pohara amat teh sih cincin. Weh, bukan ngan sakikituna. Gunung meletus teh deuk ngaluarkeun ieu doang mentek ieu. Beuh pohara jasa. Baheula mah lamun lampu Aladin digosok-gosok kaluar jin. Ieu geus sarua. Naon bedana jeung Aladin? Eta teh cincin Habib Rozak mun digosok-gosok, masya Allah, kalah luar. Kalah luar non kiai, kalah luar di dia sing gerendul. Sasanggalin. Tah, eta dukun terus. Emang kos gitu jelema mama. Naon anu dikaresepkan kunyana di hati, eta wali cicing di mana bae? Mere ilmu kawali. Nah, mantak, urang mun kadatangan Kangjeng Nabi Khadir, moal kebel jadi wali. Urang moal kebel, urang kadatangan misalnya ina sesari pidato lo, atuh moal kebel jadi wali. Moal kebel jadi wali, kadatangan ku wali teh jadi wali sebab lo mere ilmu. Nah, nu aya di hatenya na. Tok urang, mantak sok bareng. Urang kercicing di imah. Datang ka urang teh kitu kiai. Wah, udeng-udeng bude hebat pokona. Ngan Golkar. Moal kebel. Moal kebel sarua urang geus gusruk bae sarua. Tak sih ada tak tamu teh kau sekarang itu teh tamu teh datang ke orang teh umaha datang nanya nak mantak datang gitu Kang Nabi Khadir atuh geus lah moal kebel memenitan jadi wali kuneuleuna doang kuneuleuh ka jana ngecap saucap bakal jadi wali sepolta eta mah sebab jana nu dibawa doang ilmu kawalian ya Allah ya Rabbi urang kadatangan sakedeung maku DPR. Aju bae. Aduh, guriwol basa salamanna sabareut kana ku dari ta. Sabareut. Aya jipeni mah aya dina dirugi bae. Dirugi bae ngana mah. Datang mah datang gubernur bareng ditanya. Mere sabareng mah aji, boro-boro mere. Ngana henteu. Tungtungna mah hate dangkal dibere henteu. Eta urang kadatangan ku DPR sakali dua kali ngobrol tilu kali teas ge hate. Teas. Lain lalagaan teas kurang-kurang nama kula geus rasa.
asal tas ngobrol bae jeung DPR. Tuh teh. Sebab mawana kadinya bae, mawana kadinya bae. Ieu pangajian endek dimangpaatkeun ku DPR sabaraha kali ngan kula rame galak. Engka jeung aing mah di benduan ge kunyana. Teu. Dek dikondisikeun bagaimana cenah kiai anu-anuan? Tidak. Bagaimana kiai cenah anu-anuan? Tidak. Urang geus sababar kali DPR ngajakan ka aing. Teu aing mah kajian kumaha ge. Moal. Duk disumbang anu-anu masyarakat duk dibere anu-anu sabaraha cenah kiai nu ngajeun. Teu hayang aing mah. Geus sian aja teu kudu ngaji geus pokona mah ka ditu babur. Entar benduan ka kula ka jeung aing mah di benduan kunyana saulah ku Allah wae aing mah. Geus ajun nya ngomong beuh ki uci mah cenah ekstrem nya asli. Sabodo ke di akhirat deuleuh ku aing sia ngomongkeun aing awas ya. Ye, emang naon gitu. Ditimpa ku bontot sia ku aing. Iwa kercarita eta wali datang mere ilmu kawalian. Nu mentak hatur salamna ge urang namun dihatur salaman kiai cenah anu hatur salam di Jawa Timur kiai anu bunga ka hate. Kiai anu hatur salam kiai anu geus tilok kaluar haju ka dijak ka kiai Jawa weureut peu bunga. Mesti bae kiai DPR hatur salam sial. Cak DPR teh beu aing geus pamenang. Tudeuk menang di mana jeung si neraka. Dah, cenah aing mah ngaji, sanu nita ngaji deui na geus sia. Aing ulah dikitu-kitu teh aing mah dikitu bae aja. Atun teh jajana ge manusa yang selamat. Aing mah keur ngomong bae lantaran eueuh jalan jang ka sorga jadi DPR di Indonesia mah. Sebab naon atuh aing nyaho ja pengkondisian-pengkondisian di jerona ka jenteng make kopeah make sagala ge jadi jerona mah korupsi. Teteh ceuli datang teh korupsi bae ge. Emang ku bae kitu di jerona maling. Maling, mun kukula diceritakeun cara maling nanyana itu nyaho jasa aja. Nyaho jasa. Jadi pemerintah emang teu maraling atuh maling. Emang kiai nyaho, nyaho jasa. Nyaho jasa ieu mah lamun dibejakeun lillahi taala nyaho jasa tentang struktur negara nyaho jasa. Komo di kabupaten mah diurang ieu teh teh APBD-na teh Tangerang teh 5,7 T. 5,7 T Tangerang ieu. Emang teu aing nyaho jasa teh bagus kitu. Aduh dikamanakeun kamana-kamana subna atuh nyaho. Nu kudu jang anu sakayukeun nya kanu sakayukeun. Ye. Cicing di imah teh lain sacing-cicingna. Deh. Nyaho aing anu mantak ieu pembangunan teh aing mantak wani ge. Ieu dangkal lamun nyana manggil aing nyaho. Sia mah lantaran teu nyaho lah ngomong kitu. Ulah lamun sia ayo pamarentah urang giliran mah dipanggil. Coba terangkeun mah bisa sia. Aing mah bisa geuh. Tuh aing teh tuh. Aduh tak kabur betung-tung nama. Ngan nyaho lah, nyana ngobrol misalna, haju pa bener-bener nyahoan kula. Bahwa nyana maling. Nggih, mantak wajar ngomong sautak saeting mah sebab nyaho. Itu cenah kieu menangna ti mana? Isut teu mau ulah nyaho teu mau ka situ. Rahasia perusahaan. Kok kiai ngomong kos gitu bongan aing tadi bere pan kunyana. Iya bakar cerita ilmu kawalian suka yang merenya kos gitu mana iya mahfud bil harfi bahwa mayu patu bim lepaskan belenggu orang deka Allah kok mau orang ngeskolot ngeskolot mah nges wajar lepaskan kira ngorang nges orang ditafak non karena di istighfaran istighfaru kaya taju ilal istighfar cek situru bayang istighfar siapa butuh karena di istighfaran. Sebab non, istighfar orang malah lagaan, pan. Nah, teman tak, orang kuari nggak istighfaran nu baheula geus duh, aing baheula mah. Sebenernya mah, hayang dunia, hayang campur jeng makhluk rugi. Sabaraha umur dipake rurugian, guys, kajian Gusti ampura. Mulai tikuari, lepaskan belenggu orang jeng dunia, lepaskan jeng makhluk. Lepaskan gira belajar lalaunan setik jakon cina mah eta kajen gue kumaha ge non gitu ngarana bantulah ku zikir ku urang ka Gusti Allah sedengkeun dina ilmu kawalian zikir teh kapan tahap-tahap mimiti zikir lisan jang urang la ilaha illallah naik zikir torekat Allah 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 naik ke zikirna kalubhu Allahu Allah naik ke kadituduh kasir eta teh bakalna hu. Eta teh teu bisa dipindahkeun, neh teu bisa pindah sorangan ka kadeuleuh perkembanganna. Jelema lamun geus zikirna la ilaha illallah na jadi bakalna kos kitu tingkahna.
ditanyakan kalau mau jadi bakal nakos gitu nggak mau jadi bakal kasih satu untung can kadeler lawan gitu kos gitu tuh mau cara cara tangkal kayu be namun kakak tetangkal be namun kurang kakak di pelak kayak kesirungan berarti kan nyaho jadi tau orang kesirungan gede berarti perkembangan kehandap nakar nakanya hoan berarti kan kudu ditingkatkan kurang nah itu seru lah datang ke kembangan ke lain deh datang ke buahan ke lain deh gitulah dina zikir numantak lain bantrak-bantrakan cara napasna cara peremna meremkan mata iya meremkan mata hati dan lain-lain sebagainya mantak kanjeng nabi nyarita mutu kobla antamut paehlah maneh memeh maeh paneh titah paeh tihela memeh paeh beneran kudu kumaha eta atuh mau golok bae urang tuh udah bunuh diri bae lain kitu tetep kudu aya nu ngabimbing cik maehan teh maehan naon ieu teh maehan tina kahayang nafsu-nafsu kitulah imah keur carita horenganan aya ilmu fikih aya ilmu tauhid aya ilmu tasawuf aya ilmu thariqah aya ilmu makrifat aya nu ngabimbing-ngabimbingna ilah kudu kaluar tina belenggu lepaskeun belenggu lalaunan sanajan urang teu bertariqah ngalepaskeun belenggu bakal nikmat bae bakal nikmat kajeun kukumaha ge ne wa amma ma yufadu wallah.